tidak sampai paha itu ilmu. Ya. Jadi yang disebutkan ilmu bukan harus bisa baca kitab gundul atau kitab gondrong, tapi punya pengetahuan itu adalah ilmu. Ya. Jadi al-mukarramin, para wakil talqin, para mubalik, para ikhwan, saya berani menyebutkan bapak-bapak sebenarnya berilmu. Tugas saya di yayasan 12 tahun sudah selesai. Etika organisasi, kalau sudah 3 periode layak diestafetkan kepada kawan-kawan lain. Tetapi ketika saya bertemu dengan Al-Mukarram Sekpri Pangersabah Kiai Haji Baban Ahmad Jihad, beliau menyampaikan, Kang, ku akang cepeng keilmuan, disambung oleh pengemban amanat Kiai Haji Zainal Abidin Anwar, dan pengamalan. Jadi, jabatan di sini tidak harus semuanya ber-SK. Perlu di-SK-kan karena itu menurut aturan administrasi negara yayasan. Ada juga yang keputusannya bersifat ruhaniyah. Ruhaniyah. Itulah Suryalaya. Nah, dalam posisi sebagai pembina ilmu dan pengamalan, saya sampaikan kepada seluruh hadirin wal hadirat, ikhwan akhwat, kalau Bapak Ibu merasa bodoh ilmu, harus ada batasannya. Mungkin bukan ahli ilmu sebagai kiai, ajengan ustadz muallim, bukan sebagai sarjana, tetapi kalau pengetahuan semuanya pun punya. Semuanya pun. Kalau sholat menghadap ke kiblat apa ke timur? Kalau sholat menghadap ke timur sah apa enggak? Sah kalau di Mesir, karena Mesir sebelah barat Saudi. Sah. Sah. Kalau di kita enggak sah. Itu ilmu. Ya. Jadi Bapak Ibu sebenarnya sudah punya ilmu. Saya bela terus terang. Saya tidak setuju kalau ada orang yang mengatakan bahwa ikhwan Suryalaya banyak yang bodoh dalam arti tidak punya ilmu. Saya bawa 3 kitab untuk hari ini. Kalau waktunya cukup, saya akan lanjut. Kalau tidak cukup, ya nggak usah. Baik hadirin, kita semua hari ini dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad SAW. Pembahasan Maulid Nabi di majelis tarekat insya Allah ada perbedaan dengan di majelis umum. Ya. Di majelis umum. Ada orang hebat itu karena ilmu, Pak. Karena pengetahuannya luas, hafal Quran 30 juzu dengan tafsirnya. Tafsirnya pun bukan satu. Hadis hafal ribuan dan faham. Bagus. Tapi ada juga orang yang kemuliaannya di hadapan Allah bukan dengan ilmu, tetapi dengan amal. Ya, saya ulang. Maziyah manusia, kemuliaan manusia, ada yang lengkap, ada. Nabi Muhammad lengkap, Syekh Abdul Qadir Jailani lengkap. Ya ilmu, ya amal. Dan lain-lain. Nah, ada juga yang ilmunya tinggi, amalnya kurang. Amalnya tinggi, ilmunya kurang. Bagaimana caranya? Caranya adalah bersatu. Saya bacakan ya salah satu contoh. Imam Syafi'i, pernah dengar namanya? Tinggi apa rendah ilmunya?
Di dunia sampai kiamat hanya ada 4 orang yang di bidang hukum dinyatakan sebagai orang tertinggi ilmunya. Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. 4 orang itu. Sejuta kali ada orang daftar, insya Allah tidak lulus. Sebab dia mujtahid mutlak. Wong 7 tahun sudah hafal Quran dan paham, 15 tahun sudah menjadi mufti. Umur 15 tahun sudah menjadi mufti. 10 tahun sudah hafal Muwatta dan paham. Tetapi beliau jujur. Aku ini kalau ilmu alhamdulillah, tetapi kalau roh, kalbu, aku harus belajar pada orang lain. Wa kana al-Imam Syafi'i wa Ahmadu yataraddadani ila majalisi sufiyah wa yahdurani ma'ahum fi majlisi zikrihim. Ini kalau tidak keberatan mohon didengar oleh semua supaya jelas posisi antara ahli ilmu dan amal. Tadi sudah disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Ali Akbar dari maklumat pengersa apa. Ya. Jangan ahli ilmu terus sombong dengan ilmunya. Jangan ahli amal yang kurang ilmu merasa bangga dengan amalnya dan kebodohannya. Syukuri kelebihan, sadari kekurangan. Apa katanya? Itu. Kalau pengersa apa? Kamil, orang sempurna. Ilmunya, amalnya. Kalau kita muridnya semua tidak ada yang sama dengan apa. Jangankan sama, mendekati saja sulit. Maka syukurilah kemampuan kita masing-masing, sadarilah kekurangan masing. Lalu kita bersatu. Sharing, tawasi, saling bantu, ta'awun. Begitu caranya. Saya kata orang di bidang ilmu, ahli ilmu. Ketika saya pulang dari Cikatomas, saya sadar pengersa Ajengan Gaos amalnya lebih daripada saya. Beliau menghormati saya karena dianggap saya punya ilmu lebih. Pulang dari pengajian, saya katakan ke supirnya, "Mang, saya yang nyupir." Kenapa? Karena saya ahli dalam ilmu tapi lemah dalam amal. Barangkali dari sisi itu saya dapatnya gitu. Pulang ke Ciceri, sama-sama mencari, cuma beda yang dicari. Kalau pengersa Ajengan Gaos mencari sajadah, saya mencari bantal. Kan beda sedikit ya. Lalu saya ngomong pada beliau, wakilin ya sholatnya. Itu karena saya sadar bahwa saya lemah dalam pengamalan. Menurut saya, walaupun saya lebih di bidang, sering saya sebut kawan-kawan yang bukan alim tapi khidmah di Suryalaya luar biasa, saya sebut jenderal lapangan itu. Talenta itu, azali, watak bawaan itu. Jenderal Sudirman bukan keluaran akademi militer, tapi menjadi jenderal besar yang bisa melawan musuh, menyelamatkan bangsa dan negara pada tahap itu. Kalau ditanya ijazahnya, tidak tahu, Ustaz apa? Ya, maaf ya, saya tidak berani ngomong mumpung ya. Ya barangkali manfaat omongan saya. Jadi semua kita punya kelebihan dan punya, maka satu-satunya jalan wa'tasimu bihablillah. Bersatu, berpegang pada tali Allah dengan kelebihannya masing-masing. Seperti bangunan, berbeda-beda, tiang dengan plafon berbeda, fondasi dengan lantai berbeda. Semuanya kalau semuanya bersatu, timbullah sebuah
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Anta ma'al aqwan ma'lam tasadil mukawin fa idza syahidahu kanat alqan ma'ak. Kamu manusia bersama alam. Kita di sini sekarang bersama alam. Manusia bersama alam yang lain. Manusia itu alam bersama alam yang lain. Bangunan, pohon, batu, tanah, air, dan sebagainya itu adalah apa? Akuan. Kita bersama akuan. Ketika si akuan ini kita jadikan akuan saja gitu. Tiang-tiang, dinding-dinding, karpet-karpet, sajadah-sajadah, pohon-pohon, batu-batu, air-air. Maka kamu dan akuan. Tapi ketika kamu tashhadil mukawin, kamu menembus kepada melalui alam itu, kamu menembus Allah. Faida syahidahu, berbalik alam bersama kita. Jadi kita betul-betul khalifah. Bahkan alam nantinya tunduk pada kita. Sesama manusia, gunung, air, hewan-hewan, makhluk lain. Jadi, tadi itu ya, lamun masih kena dibinti hayam, sebab orang masih kena jeung hayam. Orang nacara itu hayam. Ketika bisa menembus Allah melalui ayam, maka ayam menjadi bersama kita. Jadi kita yang memimpin ayam. Cek orang, ayam umpamana 6 tidurlah kerek. Jadi kita alam mah mun alam jangan ngawaro bercan ketemu gitu. Kalau alam belum nurut kepada kita, berarti kita belum menembus alam itu kepada Allah. Ente saya ngecek diri hasil dikir begitu. Cekana ge. Api itu panas. Dia itu kawan. Wataknya panas. Ketika kitanya ya kita kawan, dia juga kawan, maka dia membakar kita. Tapi kita bisa menembus dengan kalbu kita, menembus si api kepada Allah, maka dia bersama kita. Nabi Ibrahim rumus. Jadi geus ngaji hikam euy, lamun ngadengin nu hebat-hebat para nabi teh rumus gitu selalu gitu. Rumus. Nabi Ibrahim bisa gitu, urang ge bisa dak gitu. Coheg ning teu bisa encan keur ngolah heula. Ilmuna mah geus kapanggih. Kenapa api jadi tidak panas? Pan selalu ya narukuni barda wasalaman Ibrahim. Selalu ada rahasia yang tidak dibuka. Saking pusing Numrud, maka akhirnya dibakarlah. Bukan dibakar nyeun api unggun tuluy dikurusukeun ku sampo lain. Itu lain Tuhan. Pan sama si Fir'aun dengan si Namrud sama wataknya, mempertuhan diri.
rakyat itu dijadikan makhluk dia gitu. Lain kia sok meuli suluh satrek, bukan begitu. Seluruh rakyat harus mengumpulkan kayu. Tisa negara dibubrukeun segede gunung. Itu satrek mah 2 poe ge be, apa nih 40 poe itu be. Ya kalau tidak gunung seperti gunung gede 2000 meter, bukit lah. Gunung kecil 300 meter pemaluhurna tuh. Da itu mah tafsir gede mah Kang. Uraian nu kieu mah. Pan urang sok ngalap cukup ku Jalalain wae sih. Jalalain teh jurumiyah gitu. Tafsir Jalalain setingkat jurumiyah kalau di dalam nahwu. Tafsir dasar. Ulah teh Jalalain acan. Hek baca bereskeun Jalalain teh tiba-tiba hati ka Anas teh. Sagede kitu meuni eleh ku beurit kana opak. Beurit ngakan opak kuat beak. Sadus. Kertek. Urang kana Jalalain mah teu neurak. Geus poho deui da cenah. Da eta teh ilmuna keur batur teh apaan? Ilmu keur batur mah teu kudu loba-loba teuing teh. Cek anak kilang para keur batur. Ek teh ngambil keur sorangan keur batur ilmu mah. Da saeutik keur batur. Tafsir Jalalain jeung tafsir Munir, tafsir 4 jilid, tafsir 10 jilid keur ibadah sorangan mah teu mah. Aya ibadah teh lain keur ungkat-ungkat salat lain, keur jihad cara para nabi gitu. Geurang ngomongna. Kitab Salomari teh keur mencetak diri saya cenah cara Nabi Ibrahim itu bisa dituteuing ka Nabi cenah cara Syekh Abil Hasan Syadzili, cenah cara Syekh Abdul Qadir Jailani, cenah cara Syekh Ahmad Al-Kabir Rifai, cenah cara Syekh Ali Al-Buni, cenah cara Ibnul Arabi, cenah cara Sunan Kalijaga, cenah cara Syekh Sabi Hidayatillah, cenah cara Sultan Maulana Mansur. Kowe Syekh Ahmad yang rujukan teh. Tingali mun ente jarah jeung anak ka makam mau teh sebel ente. Mun aa ngilu jarah jeung anak aslina jejen jarah mau teh sebel. Assalamualaikum. Sawana mah teh ilah hadratin Nabi. Manehna teh ngajepat di jero kubur. Urang datang ngaduakeun, angelin kitu. Gak ngabedega beliau. Jantung nangtung. Diimajinasi we teu katepon teu. Dikira-kira we. Berdasarkan wala taqulu lima yaktul fisil amat bal ahya Qur'ana. Berdasarkan Gausul Ibad, berdasarkan Syafaidul Haq, cek kitab Syafaidul Haq, al auliya'u para wali keur jumeneng keneh mah tepati pul membantu orang yang minta dibantu teh sebab dia sendiri banyak tugas. Kalau sudah wafat pul membantu kita. Kusapa ngentana ngenta rezeki, heuh dibere rezeki samet. Coba ngentana yang cara salira gitu. Syekh atini ma takallah. Mun Anda ngadengi anna jarah ka makam para wali, diperhatikan kalimat per kalimat, pasti pika sebeleun. Assalamualaikum ya wali Allah. Nahnu zairun sabar bagitu. Ghafarallahu lana wa lakum. Kedua. Ya. Jadikan saya seperti salira. Tah. Ya saya busiri di Mesir. Eta teh amin tata kuri jironin. Burdah teh makomna. Tang kadinya. Jangan pernah berpandangan jarah kadinya. Kau jarah nu keur ngajepat. Mun kuburan anak kuburan si jajan borokokok, pek kirim kulhu cing lo pada balangsak di jero kuburna gaing. Ai kanu kitu mah cu. Kecuali mun maneh Wahabi, kecuali teh mah Wahabi. Anak bahasa Inggris ya Wahabi. Mun ahli sunnah ieu mah mun NU bener. Kalau Anda NU bener, datang tadinya berimajinasi, dikira-kira ku hate mantenan nuju
calik atau ngadeg bari gumujeng. Imajinasi we ngahayal. Aya ngahayal meunang. Nu teu meunang teh tahoyul dalam arti ngareka-reka ikan itu na bohong eueuh dasar. Dikir ge pake tahayul. Dikir terekat urang nu diamalkeun ku urang eta make tahayul. Ajengan tahayul kumaha? Tahoyul berimajinasi. La na dikadiekeun lain ditulis ku sepidol la henteu bitahoyul dikira-kira berimajinasi. Tahoyul teh mun urang tahoyul teh jigna kana jurig wae deui. Jadi aya anu galak teuing ngomong teh kitu. Tahoyul teh tina khayala berimajinasi nyebut. Goreng sote tahoyul mun jorna kana jurig nyiliwuri setan marakayangan berasna kana nipu. Tahoyul nu teu meunang. Berimajinasi. Ya. Deus urang teh. Rengkuhna sopan satun ajrihna teh. Kos kanuju meneng teh we. Da memang ju meneng. Wah, anam. Lain sekali, 2 kali, 10 kali, 100 kali. Yang hareupan problem-problem geus teu kuat ku otak, teu kuat ku musyawarah, teu kuat ku majelis ulama, teu kuat ku DPR, teu kuat ku pemerintahan, teu kuat ku bupati. Ieu teh deus ka Makom Maulia. Deus lapor. Nuhun abdi ngalaman ieu kedah kumaha? Gedug di dinya. Deus ka mantena balik. Mang tahun-tahun hayang boga madrasah anu permanen. Bilik deui ngabangun. Balok kolonongan deui pisuluheun dipake bahan bangunan ku anu bening ku balangsa. Yeun madrasah. Gigirna ku batako teh di plester. Hayang caang kawata. Kawat ge lain malah ku awi we direngrang kitu bening ku balangsa di nagreg. Hayang cara batur. Gebangunan anu permanen lompat ka ditu. Minimal 3 poe. Yang baik jarah itu seminggu. Ya mau kemana ya? Imam Syafi'i anak didinya ngagoler disesep ku anak tampak dampal nage. Saurna matam tilas dampal Rasul. Ya batu nu aya telapak kaki 2 dekat situ. Wah, sedot teh. Paduli teuing ku batur disebutna naon ge. Da tidak mempertuhan batu urang mah. Naon bedana jeung nyedot irung heuh, nyedot leungeun batur. Ucecewok beuting. Karek saminggu di ditu. Kenapa seminggu Pak Jajan? Hari cuma 7. Teu mustahil sangat ijabah teh pasna di poe naon. Tak dipulkeun ti isuk 24 jam full. Tidur tong bari ganeng di luar euy. Ngobrol, tong bari ngobrol. Pelan-pelan aja. Ya, baik. So, jadi dah suka ganggu kayak gitu. Hese teh ngomong teh. Baik, tekan naon teh. Nu hese teh panepakeun anak ka maneh kitu. Paneta. Ai lalajo anak mah babari di dinya. Lalajo tapi tepak. Penularan wes. Batai ngabuk-buruk ya gitu. Kadinyakan sore kehalang. Baik. Ya. Kenapa 7 hari Pak Jajan minimal ijarah teh? Sabab poe ngan 7. Kita ini walaupun punya jadwal saat ijabah, ngaranna ge saat ijabah susuganan. Dipulkan aja. Ayat kursi 170 paling kurang. Shalawat 100. Pokoknya full lah. Dari jam 1 aurat sampai jam 3:30 full. Naon we? Kiai-kiai Bogor tas konferensi aya nu ngababad hasil konferensina teu bisa dilantik. Oh, adat-adatan ka ditu ka dieu. Eueuh nu nulungan datang deui ka dieu ngabreng. Kiai nu kasebut sorbana ngagaya bagti ka inung suku teh. Gaya bangsok talede di orang mah hareupeun bodoh. Dalam rangka upin surudut.
Dan memenang ewuh pakai ewuh kekelepekan. Ngabring ka dia kiai kudu kumaha. Cinta ente mah. Jangan menangani masalah Anda oleh Anda. Kullu syai'in anta talibuhu bika asir. Sesuatu yang Anda cari oleh Anda pasti sulit. Wa kullu syai'in Allahu talibuhu yasir. Tiap perkara ku Allah diurusna babari. Maka judulna kumaha ngadeukeutan Allah. Kusabab urang aja mah teu deukeut, urang deuketan kan udah deukeut. Kun ma Allah. Fa ilam takun ma Allah, pakun ma aman kana ma Allah. Mun maneh teu deukeut ka Allah, deukeut anjeun mah deukeut ka Allah. Fa ilam takun ma aman kana ma pakun ma aman kana man kana kareta api teh nya ta kamari. Hejarah curah. Bawa ku anak ka Cikunul. Ya amalan anak sakea. Dar. Da cek batur anak incuna teh cek kuncian pengersa abdi bade dilebet sok kadiekeun kuncina buka yo urang di jero da sebenarnya mah di luar di jero ge sarua we setiap data dina ge bangunan tong sok kapengaruhan teh ku tempat nu kitu abdi mah dilebet ta da baheula mah bangunan teu lebet teu luar baheula ge tong sok kapengaruhan teh ku belat nu kitu kebenaran ka jero dar Gusti di jelema sarombongan 10 orang leuwih teh di bawah ayat kursi 170 ge menika ieu kiai teh buka pasantren teh tukang guru kitab teh aya urang nu mantuanana toh-tohan beunta anu dibantuanana ge maledog ge jadi lolobana lain pemimpin pergerakan ulama teh lain ngagedekeun batur lain kumaha carana ilmu sakitu jadi panggedena gitu. Lamun aya batur nu rek ngaliwatan pek-pek kitu. Insyaallah anak mah lain kitu. Anak sagede kieu mun anu nyampeurkeun ku digede-gede ke jelema cenah ngaliwatan. Pan pagawean digarap, urang jadi genah paeh. Dah yang jadi pangrajaan naon teh. Diajak mah wirid nyanyi lah kurang. Tinggal itu. Beres orang aja. Balik coba. Mengal. Ya, dang sareng. Kana kuana dibayar. Urang nu mantuan urang nu mayar. Cai. Aing mah nyaho sifat ulama-ulama gaya bab geudeung kitu. Cing gaya bab jebrong. Tadi didik akhlak nanti kan sakudur cium tangan akhlak teh. Ngahuap henteu segede-gede beureup nu akhlak nu kitu mah teh pati akhlak ka Allah. Adab ka Allah. Beres. Tekung si saminggu turun es. Di meja kengenges katanya cek aing ge cenah. Ku Allah keun ayeuna naon. Diskotik teh apa geus diterangkeunnya teu kudu 2 kali nerangkeunana. Mun boga urusan ka Allah keun cenah ku Allah. Tong ku urang capek. Ya ku urang mah sakadarna lah keceplak-keceplungna gitu. Yang menangani secara serius dia kun berbeda. Nabi Ibrahim teh tadi lain api unggun kos pramuka lain. Seluruh rakyat mengumpulkan maka digunungkan menjadi sebesar gunung. Kumaha Ibrahimna? Nah orang kusrukeun wae kitu jejak. Bukan pakai manjanik. Manjanik itu tali datu. Kain panjang. Ujung sana dipegang oleh orang di bukit sana. Ujung sini di bukit sini. Ibrahim disimpan di tengahna. Di alung boyong. Oh. 2. Ting make 1 2 ting teu da. Anak asap katingalina maneh ka pangaruhan teuing, bohongkeun deui kitu. Nu kituna camblangkeun. 2 3 Push, kalau da can aya helikopter, lamun aya helikopter mengapung gudug-gudug pluk bari. Ieu make manjane.
kayu itu kaon, api pun kaon. Sayyid Ibrahim bisa menembus kaon api kepada mukawin. Maka jadi terbalik. Bukan api menghanguskan Ibrahim, tapi Sayyid Ibrahim memadamkan api. 40 poe cicing dikir hopi wirid. Beres cek. Eta ngagugudang nasional. Decan aya kebakaran 3 bulan di urang. Bakaran hutan paling. Kebakaran rumah enggak ada. Paling 2 jam 3 jam. Iya 40 hari ya. Bisi salah ngomong. Beak. Si Numrud joget itu udah pesta itu, pesta kemenangan itu. Ya kira-kira cek pengikutnya Ibrahim pae, gitu. Di papan teh ku anak, atoh teh, bisa ngelehkeun kiai. Selesai padam api, ngagidik deui Ibrahim. Jangankan pakaian, jangankan kulit, bulu satupun itu rumus. Sekali lagi, bukan dongeng. Ngadengin Yusuf, ngadengin Musa, jenah. Jadi rumus, bisa jadi Musa, bisa jadi Ibrahim, bisa jadi Isa, mangga gitu. Tawaran dari Allah, rumusnya begini gitu. Alatnya zikir. Assalamualaikum bangunada. Sayyid Ibrahim asup deui ka istana Numrud, nukur pesta kemenangan. Kira-kira lah lamun ku bahasa Nagrog. Rod. Namrud. Halo. Ting halo ting teu. Ha. Saha? Iim Ibrahim. Cep Iim. Hah? Pancet guys modar. Itu kumaha teh Iim. Baruk teu kerel-kerel di belum salina teu modar. Arek kumaha tutung. Sabab kaon dengan kaon bukan api menembus Ibrahim menembus api. Melalui api ia makrifat. Cek sana atawan tuntoy. Cek bahasa orang nama. Ulah tutung lah mending. Sideang lah rawas hanut. Kalakah pelem di bolom teh. Sahan kudu bisa gitu. Siapa yang harus bisa begitu? Mana orangnya? Punya ilmunya? Bisa ijazahan? Kitabnya lengkap? Tinggal masapa perjalanan. Harus selesai oleh Anda? Tidak. Cukup startnya aja. Hanya beberapa meter aja. Engke datang naon? Petakan tuh saeutik ngarah rame. Wing gitu ngomong. Jadi budak resepen ngadenge urang teh resep ngaji dengan jajan baru budak karieu gitu. Lamun budak kahartieun kamu kolot teh. Ukuran teh ngaji. Yang budak leungit kolot lapur. Aya hareup karieu. Macam berapa jadi pikeun kayaan. Urang sadayana pikeun kayaan ningkatkeun. Pikeun kayaan ibadah ka Allah. Urang sadayana teh supaya pikeun kayaan. Gusti daya tarik. Eta teh kaciri teh kungsi wirid Robi Sarohi teh jelema teh. Can pernah diasah letahna. 40 poe akeh aya ijazahna akeh. Engke bari manakiban ijazah kabehanana ge. Bari manakiban ketas asar. Tong wakamulih manakiban heula penutupan supados disebrot heula ku para arwah para aulia. Sibuk heula sibuk kumaha teu hadir ai teu hadirna karana udzur lain karana kedul pada kaangseun ieu ku aulia oge ya tuluy anak yang ngijazah ke coba baradoa ka sarira goreng bawang teh doa teh da intina mah geus dikir
Rajana amalan la ilaha illallah. Ngos. Ieu mah bilih bade digoreng bawangan, dikurupukan. Nya jadi camplang. Geus manghikam sabenerna mah. Hizib teh jadi camplang. Jadi teh aing sepi teh bala, teh sepi mah suruh jeung kunut. Tolak bala. Ibrahim tadi teh. Rod. Nuker ngahuap keur pesta murag. Meureun nuker joget eureun heula. Ibrahim datang deui, oi. Kacau we, pesta teh kacau. Akhirna cek Nomrod diadu saja aing mah lah. Jadi eta geuning deh kah ajengan Hasan urang kitu yeuh ah. Yang harapan kelompok dolim. Tau nyebut pemerintah dolim maneh. Insyaallah maneh nyebut pemerintah dolim, engke urang bisa ngajawab, maneh teh hayang teu kapilih ha. Tuh nya. Kelompok penting urang nu dolimna. Tuh. Ai berbahasa kontrol gancangan. Tak ku Yasin tata mah. Ngontrolna kitu mah ku Yasin. Jadi otak urang dicerdaskeun kana ngontrol. Rek ngomong teh teu kacaletot henteu. Mantakana tek khutbah anak di Mabes TNI. Bagaimana sudah diedit? Sudah. Bagaimana Pak? Berapa alinea yang diperbaiki? Tidak satu huruf pun. Nda orang memang ngomong guys. Dikontrol. Ini ketika saya khutbah di Mabes TNI. Sampai sekarang abadi Pak. Silakan buka. Khutbah aja jajan 1430 Hijriah. Mabes pedoman itu untuk Indonesia. Nomrud jago teknologi. Jago teknologi waktu itu. Waktu itu belum ada pesawat. Kalau mau terbang pakai burung. Burung besar. Supaya burungnya besar ada taktik. Supaya burungnya cepat terbang ada taktik. Yaitu diumpan dengan makanan. Ya manuk yo, manuk gede toh segede yo. Kahakanana daging. Pegang aja. Galak. Tumak lah naon lah. Tojoskeun ditungtungna naon. Daging makanannya. Panceleng we manehna. Manehna ngudag ieu terus ka ditu. Ngapung ka luhur. Itu taktik Nomrud. Jago teknologi. Waduh, terbang. Can aya nu milemkeun ieu mah. Nabi Musa mah geus aya nu milemkeun. Mustafa Kamal. Ini belum nih. Kuduna urang nyeun film. Sok ana bisa nyutradaraan jeung nyeun cerita. Paling 10 miliar lah. Maraban pemain penuh tanggal teh nyeun film tuh. Ya. Skenario bisa ku ana. Tuh, Kang Usu kemarin di Purwokerto. Saya diundang ceramah, itu masuk di film. Film dia, apa itu? Ketika bukan. Pohode lah judulnya. Sok da anak ge ngilu nyisip di beberapa film. Kan bae lah gitu-gitu wae. Asal lu jadi pemain lila we, sekedar katemong ceramah, enggak apa-apa. Pembelah dada nu teu heula, ini nyeun di hiji deui. Malah rada hareup teh. Ar-Rahman. Naon Rahman nih? Oh, hilap deui mana pohon orang-orang. Tah, syuk. Ngono. Mun ditanya, "Rud rek ka mana?" Rek modaran Pangeran Ibrahim. Ya. Si Ibrahim teh boga pangeran tetep paingan atuh gagah kitu ku aing disikat. Dia bawa panah. Sebelong bentorna di panah ka luhur. Ai Allah deui sok aya heureuyna Allah ge. Cek Allah teh Jibril apa ya Allah ambil panahnya tusukan ke ikan di laut. Cokot ke Jibril. Lamun difilmkeun resep ya. Tak jelema jangkung gede malaikat gagah jangan. Ambil. Da teu kudu numpak mobil heula ngojek heula kalau teu gitu. Bumi di depan malaikat sama dengan pisin di depan kita. Ya ayyuhal muzammil itu kan ceritanya Nabi Muhammad melihat Jibril asli ngahod-hod
Nabi Muhammad. Kalau Anda melihat Jibril asik mati, saking kagumnya. Kenapa kita tidak diperlihatkan? Namun diperlihatkan, paeh orang. Nabi Muhammad wae agib li ayyuhal muzammil qum laila illa muzammil muriang kunaon aya ningali cara budak jeung budak kunaon aya nu kieu eta ningali jurig agak sok papanyangan ngomong teh eta dicaritakeun nyaah ieu rumus beuting maneh mah tipe Ibrahim. Saya meraba-raba Anda tipe mana? Semua orang itu ada tipenya. Semua Pak. Raraba ku nyalira. Anak katingalina mohon maaf. Tipe Yusuf. Lain kasepna lain. Perjalanan hidupna seperti Yusuf. Dibebeskeun, dibubuskeun. Dicorekan dulu. Diasupkeun ka jero kamal gerap. Dihina ku sararea, disalahkan ku babaturan. Tapi lila kalila pecang hul teh. Dipipogoh ku Juleho. Pada ngehina, akhirnya naik jadi perdana menteri, mimpin negara. Bangunnya mau diangse-angse, diandal-andal, rada aya tipe Yusuf, tipe. Jadi Nabi nu 25 teh, naonnya disebut gitu teh, rujukan. Hege bakal kada saya salira. Urang dicara Ibrahimkeun gitu. Jadi nyaritakeun teh lain ngadongeng nu baheula. Aku adalah duplikat dia. Cus dibalikeun deui panahna. Teu diomongkeun da ngajeleger ngomong ruda panah teu kitu. Terus teng ngucur getih surah. Rabbu Ibrahim yamut. Pangeran Ibrahim paeh masih Ibrahim. Ngomong ku Nabi Ibrahim diantepan pisankeun cenah edan cenah. Ibrahim keukeuh wae teu daekeun ngaku pangeran. Keukeuh wae nyebut salah. Ngadakwahan wae tungtungna Ibrahim urang perang jeung aing. Jadi eta nu geuning teh. Panglima perang sanagara malah raja ngajak perang ka hiji jelema cek nu hiji jadi sok ayeuna lamun ya dandim naudzubillah ya umpama urang cicing di negara kafir umpama kepala tentarana ka maneh perang sia jeung aing Pak jangan Pak aduh Pak mohon ampun Pak jangan tipe ting nabi naon sok kitu nabi wir iya mah ku panglima sagaligus raja sanagara. Ibrahim perang jeung aing hiji manehna boga-boga jutaan tentarana. Babilon. Irak ayeuna. Cek Ibrahim jadi perasaan aing ngeper saeutik mah aya teh. Ngan tadi teh maripat pan. Jadi keun ya Allah cenah kumaha teu langkung cek aing. Untuk makin ya Allah, ya Tuhan kami akan ditangkap. Tolong kami ya Allah. Gusti, dah caket ieu lah. Sok dikumahakeun. Ting kitu ting teu. Ngakuruh keur ereng-erengan panas poek. Cuk sararea hujan naon. Pasukan reungit. One by one, satu nyamuk, satu tentara. Ente bede, tuh dirawat heula. Si Numrud dulu itu menang tarol oleh tentara, kalah kahara rees. Pugu paeh, ati ngomong gitu ting teu. Hayo he gitu tadi ada datang. Nu ngarang kitab komplit cara bieu ngomong gitu. Tapi jelema cenah geunaheun ngadengikeun ieu lalakon da diomongkeun ku lain mubalik profesional maupun kieu salajengna Nabi Ibrahim ditantang perang ku Numrud. Cek Numrud hayu Ibrahim urang perang hayu.
lain rawas kalau kasari kan sia. Ayo keur mujeuhna kitu maka aya ngaguruh di langit. Nu ngaguruh di langit teh bari hideung ngagebleg katingalina. Tuluy hiji-hiji eta reungit teh nyocok ka tentara. Tuluy pararae. Eueuh agitasi, eueuh dramaan eueuh. Teh teh matak anakku batur disebut unggul. Maneh kurang rek dilatih. Eta teh tanggal cu. Kira-kira punten 40 pertemuanan. Tiap salapan ka dia 40 bulanan. Berat tahun 3 tahun. Beuting aya pitulung Gusti Mamal. Dilatih ku anak kumaha gerak leungeun, kumaha reret mata. Kudu dilatih. Jenazah teh maneh lalajo urang teh tadi. Cak maneh nu naek. Meureun jelema teu meninggal lauk. Mantak aya paribasa mubalik ditinggalkan hadirin eta. Hadirin tong kamarana mana atuh? Cing seuri hadirin. Munya kudu ditawaran. Geus. Tika naon bieu teh? Kan ada yang satu itu ya. Saihuna nyamuk yang paling tua. Mohon maaf tidak menyinggung siapapun. Matanya hanya tinggal sebelah. Nu hiji dia geus teu. Ki rek ngalu perang ki, meureun kitu rek di teu. Arek kaki ngiluan diajakan. Ki arek ngaliwet, arek ngurus bedil. Aku mah ditugaskeun. Barangkali aki punya keinginan. Aya sih. Hayang naon? Aki mah hayang ngajaran Numrud we kumaha tah. Aing ku resep mujahid gitu. Lain cara aki-aki di lemur urang. Ki urang ngabangun masjid kitu tong dibabawa aki mah geus sia. Ki urang hidupkeun salat tahajud tah eta cangkengna geus teu kuat. Atuh aki urang dikir we dikir teh sieun coplok sirah. Aki-aki tampil dengan suluh. Nice. Si aki jago. Doh iya. Nupang lemahna justru ngalawan nupang jagoana. Bidak ngelawan raja. Jagoan tua ya nyocok sekaligus aki mah moal bisa racuna geus rada mintul. Aki merek nyoba bermain main poe sedikit. Ngiyang. Cek Numrud, hap. Aku di sini. Ngiyang. Mengajar sih. Disabet ku pedang hese. Teng disabet teh henteu kira-kira. Kumaha geus lila diheureukeun. Asup kana liang irungna. Geus kamari dicaritakeun ngan bangun dada poho kitu. Set kana irungna. Da moal teu kikituan da moal. Tong kajero sia goblok, tong kajero. Kadang jemetakeun anak aya lehoan maneh. Kontrol heula. Nyawa jerotek mito hareup. Aduh punten leho Numrud gatel. Lain. Waduh. Cerah. Ku sabab ditenggelan kalakah jeri tuntuna digebugeun kana tembok. Ciegur. Berbunyilah semua tembok dan batu. Asyhadu alla ilaha illallah wa anna Ibrahim khalilullah. Terdengar suara asyhadu alla ilaha illallah. Artina rud iman rud. Moe mending pae. Agus pae geus kana hikmah deui. Malam tasadil mukawina paida sahitahu kana tilakwan maka. Jadi nu matak Sayyid Ibrahim sagala teu neurak sabab si itu dihodamkeun ka anjeunna. Lamun urang teu nembus ka Allah, urang jadi hodam itu. Teu pate hese nangkep nya. Henteu. Bisi sukan poho 5 telepon SMS biasa.
Rada hilap deui tah hikmah nomor 283 nya ya lanjut la yalzamu min thubutil khususiyati adamu wasfil basyariyati henteu kudu jelema anu khususiyat geus hebat kudu leungit sifat kamanusiaanana ceuk kana geuning teu kudu overacting kumargi ieu tos ngawitan aya warik-warik ti Gusti aduh ayeuna mah kedah nganggo jubah putih wae tiap poe panginten abdi yeuh duh di udang ieu sagede tol solenangkeun tasbih sagede-gede nogasin misik digejrot-gejrot magi tos da benten teu kudu kaluar tina kapasyariahan biasa-biasa aja Rasulullah oge nikah Rasulullah oge tuang eleg malah Rasulullah eleg teh sok rada nyaan teuing di Rasul boro-boro nyarios wa kulluhum min rasulillahi multamisun gor paminal bah dos paminat dia naon teh qaulala min huwala nami teh memehna abaropi qaulila min huwala nami cenah urang poho maneh poho Kangjeng Rasul teh paling bener ngomong la jeung naam boro-boro ngomong serius nyarios seriusna elegna ge bener wae teh kungsi eleg ngaharian nini cek nini aduh kudu matakeun nini anu mah tadi aki-aki aden den jeung Yunan wawuh kan ini teu ting kitu ting teh ya kan kudu rada genah perolohna wawuh mama urang pasirnya nya aya naon mah aya naon make tunjuk tanya ka abdi den kieu den sanajan nini ieu bututnya tapi da hayang ka surga nini ge den ma eueuh nini di surga mah eueuh sakit hari tamat teu ngambek balik kai mah cungkir balik ngaganan ku tatangga ting ini can pura buak ngompol heula buak ting teh nyaho pokona adat-adatan tata eta basariah kan jeung Rasul ada sahabat lain yang mendengar ini ngapreng adat Gugui kan ceritakan. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Naon Gusti panuhun Gusti. Naon gitu. Nini tedekeun repet. Tuh nya ku dikecapkeun anak gitu maneh ge ka pancing Pak. Keur mah hate kana hate gitu. Nah kunaon menang naon teh aya beuke cerik teh. Menang epes meer nih ting kitu ting teu. Nang epesan apaan Gusti nyebatkeun nak ngomong naon kaula nini mah moal ka surga gitu cek saha ngomong gitu kieu Gusti lah urang ieu mah urang naon teh komprontir urang tepangkeun daripada jadi masalah ya ribuh ieu nya ka dieu kitu ninina dongkap nini rebeh ting gitu aya naon mah meuli bawa ke surga aden mengenah sorangan wae nini meuli bawa nini lain nini moal ka surga di surga mah eueuh nini mun nini ngilu ka ditu jadi 17 tahun oh gitu jadi nini kumaha jeung abdi di surga engke wah ari kitu mah tuh ting nyingsatkeun androk ting eta pantes nini bedewi bangun eta teh puguh cabak loba carita nu paling menarik tina Riyadhus Shalihin saha Sayyidina Jabir waktu perang Uhud Hondak pasukan Samet nu rek nyerang badag cek Salman Faris aduh Gusti mah kudu make parit we lah make parit digali supaya manehna teh langsung nyerang wah ya turang ngagali gitu ngawaro Rasul mah kana kuat gitu terbuka sanajan mantenna leuwih cerdas tapi
Malah lamun batur boga pendapat gancangan ku anjeunna dika Allahkeun. Muga-muga ieu pendapat jelema sing bener kitu. Carana ulah nyaho naon maneh? Pira ku heulaan akang. Ngadang uyah heula akang. Apogoheuna sama tukang akan uyah surudut. Tarima, tarima. Perbekalan beak. 3 poe 3 peuting 1000 sahabat tetuang teleut. Ai Kangjeng Rasul meuni gumujeng we. Ai jol teh seorang sohib, sahabat teh heulanan ngilu kana bahasa salah heulanan ananya heuh. Ngarageuna kana ceuli manehna heuh. Da ceulina ceuli salah. Ku teu geunaheun ngomong. Cek seorang sahabat, "Gusti, lapor." "Ya, ada apa?" "Di galian kami ada batu besar." Ai batu besar tadi ditu mah ngageblek seperti sagunung batu gitu. Lain cara orang ngagali tanah gorehel 2-3 siki. Ada batu besar. Atuh kedah nama Kangjeng Rasul teh. Bari jeung manten lagi nuju lapar. Kieu patesna nyarios teh. Atuh kumaneh pigawe pana akang capek. Gusti ada batu besar, kami tidak mampu. Anal amil. Biar saya yang kerja. Ainal miwal. Mana linggis? Miwal. Sangat gede, ya Gusti linggis. Mujizat pijil. Sakepruk jadi lebu. Beres pegawai. Naon sabab Rasul bisa gitu? Mujizat kudu ngerti prosesna. Sabab Rasul bisa nembus batu ka Gusti Allah. Tadi teh kun kawan kain. Wih deui tarajo Jabir. Kudu dipetakeun ieu mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gusti, wahai tuanku, ada apa? Saya punya gandum sedikit dan punya anak kambing. Cukup untuk 3 orang. Bagaimana menurut pendapat? Oh, mau disodakohkan? Iya. Masak saja. Tapi sampaikan pada istrimu, jangan dulu dibuka sebelum aku datang. Cek Jabir, ya, tapi jangan lupa ya Rasulullah. Nah, kita kacipta gitu. Cing bisa metakeun teter. Berbakat jadi bintang kayak gitu deh. Cara Anthony Quinn, Rambo, lain ya, hari maneh. Nama rukana bintang film nu hebat teh ya. Yang namanya si Bunyamin S-nya hidungnya. Hidang danan kasep shot teh. Cing apa dunia teater. Anak mah tukang kieu. Ngaran drama anak geus jelema ribuan nu nonton. Tata drama Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman, Nabi Ismail. Barang rek dipuncit. Bedog asli. Dipapadeun kana awi. Barang rek dikiresel ke jelema cing kalawakna luar biasa. Padahal si dadang gua dilatih ngahilikeun bedog asli jeung bedog kai. Cukup nonton. Ulah. Digeresel teu nurak. Jadi takeun jam-jam nata. Orok nata Ismail kikituan sukuna. Padahal ku ana disediakeun make gentong di luhur. Make selang dibuka jadi sur. Zamzam. Lebah nu kitu mah kan bae lah. Seni itu. Seni. Ai ngomong beuki sora geus peura waktu geus rek beak heuh. Bae. Tikana naon teh beuteung podi. Tong sok loba teuing ngomong itu buka dengena. Masak. Teuing kitu teuing teu. Ceklas. Nyi saur Kangjeng pencit teh we teh. Kada di urang mah aya kebiasaan, awewe teu meunang muncit heuh. Aing nyaho. Supaya muncit kudu ku mualim kabeh. Laku batur garah teh alang entah hulu. Jadah sia.
Cek saha we teu meunang muncit. Di urang loba teh aturan muncit teh. Waduh. Kudu bismillahirrahmanirrahim. Lain kudu bismillahirrahmanirrahim, kudu nu beriman. Bismillah mah sunat. Aji deui geura ngaji bajuri geura tengahna lain takrib sisina wae. Ngan salah paham. Dicokol ku genepan di urang nu nyokol suku, nu nyokol coli. Punjit supaya teu erang enta suku. Tinggal di Arab, cokot tombak cilik, dompet. Hararese di urang. Malahan rek kurban teh kudu diuntungan heula, tuluy disorbanan. No. Eta teh anak hormat ya, saya hormat ya gitunya. Tapi mohonlah sebut saja itu budaya gitu. Tong disebut syariat. Kita mah dalam rangka urang Sunda ngamumule syariat gitu. Ya sudah. Kang tos asak. Kang uningakeun ka pangarsa. Da tadi kan mesti omongkeun ku urang. Bejaan dejuk nya. Ulah ka dibuka ka deui. Udah ini ke proyek yo. Proyek Honda paling. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gusti, tos beres. Nya. Ta eta dina barjanji disebutkeun. Rek kumaha butuhna jungjunan kana dunia lamun teu aya anjeunna ieu dunya moal aya patuangan diganjalna aku batu naon sababna tos antel ieu kulit payun kana tulang tonggong. 3 dinten 3 wengi teu korma hiji-hiji acan. Sahabat ke sarua lalungse jihad teh. Ai sia rek jihad ngan ada bebeunghar menang rada burung. Yuk justru ku lapar ridho Allah kabeli. Mantak kana ngahajak-ngajak puasa teh ngahaja lain teu gableghakeun mah. Juguhan batu ribuan ge bisa. Tapi kunaon ajangan jajan sorangan nahan. Da kudu dibeli ku lapar. Mesti dituna eta. Mari kita berlapar-lapar. Haja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek Rasulullah. Waalaikumsalam. Perhatian. Mohon didengar oleh seluruh pasukan yang sedang mengerjakan hondak. Perlu diketahui, saudara kita Jabir telah menyediakan konsumsi agar semuanya istirahat dulu untuk melaksanakan makan bersama. Terima kasih. Wassalam. Nges cicing sia. Kajib teh kekerepekanan. Kos urang ning rek datang besan omong rek 20 aijol 3 bosa. Patu bocah bagus ieu. Nginjum ke tetangga. Yo tetanggana bedegong yo. Kajib teh kekerepekanan saya Jabir. Ai sahabat ada sahabat ge loba tukang heureuyna cara urang bener. Kira-kira sih mun make bahasa nagrog. Nyato. Teng kitu teng henteu. Urang papan teh sewanya. Kan makan dari makan. Jabrak regu 1. Hop, jalan. Cup. Terus 1000 teh apa sakieu. Kurang lebih ngabri. Tarajo Jabir ka istrina. Tewas celaka. Nyi celaka. Naon Kangjeng Rasul pupus lain. Ringrangna ka pimpinan teh. Ringrangna ka Rasul teh. Leuwih ti ka diri sorangan. Hatta yakuna Allah wa rasuluh ahabba ilaih. Leuwih cinta. Pupus lain Kangjeng Rasul. Lain naon kabeh rek ka dieu. Alah. Mari geus kieu atuh ai teh. Jawab Gusti Rasul bari gumujeng. Assalamualaikum. Ari ama kumaha pangarsa ai si akang teu nepikeun urang make bahasa Jampang geunaheun dipake rawas mah pangarsa sada Haji Halimah pamajikan Haji Soleh pangarsa
dupi akang tengah dugikeunnya. Naon? Pancek abdi ge tiluan naon? Nya ngabejakeun teh atuh geuning. Geus cicing. Allahumma barik hadzal ta'am. Dibuka oleh Rasulullah dan dijamah barik hadzal ta'am. Ya Allah barokahkanlah makanan ini. Mantap anang kerek ngijasakeun sholawat ka salira ngarah eta. Tara loba di dieu nyamu teh tara loba tapi mah. Najan maneh kadang saur ge 2 kali. Teu amet henteu atoh. Apaan aya nu dieu ieu? Lain dong. Sumping Rasulullah di jamah. Ruhna sumping teu kajauhan. Make jeung teu percaya sama aduh, anak buah Wahabi suganya. Regu pertama, dipersilahkan masuk. Pangarsa heula atuh ti payun. Moal, kena batur heula. Piraku. Akan rek istirahat heula ka ulama. Dengekeun pimpinan. Lain ustad pangheulana nyeropot. Rakyat belakangan sesa subuh ka karek. Nye surudut. Sia mualim ge moal. Pang sebel-sebelna ingat ka ustad nu sok kitu. Kunaon mun aya acara di pendopo bupati sok ngentah santri Azainiyah. Lain agul terkenal beretika. Mun aya acara di ditu pasti Assalamualaikum bade nyuhunkeun santri 30 geuning ti tos mafhum lah. Sabab ti dieuna mula ku aing geus dibobatahan. Awas ya mun nyatu di pendopo ulah gede. Tatanyakeun bener. Nyatu etika disebutna lain nyatu lapar. Daang lapar mah dikobong, ngaliwat cacing loba. Di ditu mah jaim. Sok aya ti pesantren sajian santri budak tetuman manggih nuhun. Sok piring sok sangu metung. Kurupuk naon segala rupa. Ngadaangna teh sok nyaharep kana tembok. Santri calon ulama. Ai di dieu mah tong daang etika di dieu biasa we. Ieu mah di ditu. Iya pika sebelum anak kaum santri teh katembong laparna. Ya sudah sampai dia aja tanya saretik dana santri we kebalik jangan wawanta orang Garut tanyakeun pasti kurang semprot lah kabeh awas ngarakeun sia santri aing di ditu teh cenah santri anya tuang pansok paruasa cenah jadi maraneh. Jadi aya we meureun ti Gusti barokahna. Padahal datang ka imam mah duh ke udarang. Paduli teuing. Cek Rasulullah, masuk regu 1. Dibagi we ku petugas. 1 2 3 4 5 6 7 10 20 30 40 itu alhamdulillah. Alhamdulillah. Kacipta terabna 3 poe teh daang heuh. Ieu boga daging kambing muda. Hipu jeung tulang-tulang apa kambing muda. Tak aya sate kambing muda. Ya. Oh. Ting kitu ting itu. 100 200 300 400, 500, 1000. Akaltum kullu. Apakah sudah makan semuanya? Khalas ya Rasulullah. Syukran. Terima kasih. Ana akul, saya mau ikut makan. Barulah beliau makan. Setelah beliau makan, beliau katakan, "Nyi, sisanya bagikan pada tetangga, ya." Mika assalamualaikum. Tiluaneun dihakan ku 1000 teu beak. Cek aing ge moal balangsap jadi kiai teh moal asal sholawatna cing kabeuli.
tong embung salawat 4444 tilu poe tilu peuting teu daang teu nginumkeun bae mun nya sakarat ku aing dicampurkeun eueuh nu sakarat gara-gara aya ge nu linglung nya nu linglung mah si anu linglung mualim anu di bawah ku ana linglung da baheula masuk di bojong koneng ana mah di warung konang mosan salawat almarhum mualim ajan rek disebutna da geus maot teh moal amekeun bener geus maot mah puguh ulah ngomong dalain kagorengan ieu mah perjuangan tepat dituman puasa lila ting teu daang beureun karek poe Kemis geus dianggap poe Jumaah nyeun surat ka anak pangersa tos dinten Jumaah ingat cek sim kuring teh mani atuh kaluar kurusut kana kulah grubug cokot ku pan teu meunang ngomong deh teu meunang ngomong sapoe deui mualim kiai diajak puasa 3 poe da maneh ge kira mah teu ada linglung heula ngamiwit sok rek di dieu heg tuh tempat geus sadia rek di imah maneh heg ngan di imah loba gangguan Kang gangguan mung di dieu loba kitu heg bereskeun salawat ngarah kitu engke cek Kangjeng Rasul Allahumma barik rezeki Udin Allahumma barik rezeki Maman jadi barokah ka ditu ai maneh ieu mah nyadiakeun keur opataneun kuduaan beak kuduna nyadiakeun tiluaneun ku 1000 teu beak geus basariah ta eta innama masalul hususiyah ka isroqi samsin nahar hususiat mah kos panaon poe bijil daharatul upuk bijil tewatan walaysat minhu ongkoh bijil barem tapi lain panaon poe eta mah cahayana walaysa taratan tusriku sumus su'awsafihi terkadang sifatna ala laili wujudik wa taratan yakbidu zalika anka payaruddaka ila hududika pannaharu laisa minka beurang lain panaon poe lain tina diri maneh wa ilaika tapi balik ka maneh lakinahu waridun alika ai beurang teh lain panaon poe ngan sinar panaon poe ngalimpah ka muka bumi jadi beurang jadi hususiat mah dulur sadayana teu di luhur geus diceritakeun henteu kudu lepas jeung panon poena gitu. Khususiat mah lain limbah lah. Apa ya? Energinya aja. Caang euy di baterean caang. Coba tewak baterai lain eta mah caangna teu kitu. Jadi khususiat tong ninggalkeun syariat. Jadi seorang sufi teu kudu action leuweuhan. Teu kudu meuni siga ninggalkeun ngawangkong kieu nya ngereng. Anu geunaon khofi. Komo make tasbih teh gitu dikocrek teh nih hareupeun batur naon nanti teh jadi akan